dasar ari lalaki. Naon jol-jol dasar puguh-puguh. Ari tos liliaran, indit isuk, balik burit, indit sore, balik isuk. Nya ada teu pantas ini isuk balik isuk mah tuh. Nya meuli teu ngeuh ka barudak oge eta budak nereang gitu. Nah, cuma kayak bau budak da urang mah. Nah mana teh teu betah-betah teuing cicing di imah teh aya naon atuh ya, aya naon. Kita naon atuh? Tapi ka sagala dialung-alungkeun kieu. Cara rengkel wae teh beda teh boten infoan deui maneh mah di jalan meureun. Beda mah me jeung budak. Pusing di imah teh lah. Bawaan atuh ka ditu ari tos mung di imah mah. Tong tolang nangka kawinan bapak Gitu we nya. poe salasa teu beja Tong tolang leutik ulah dipetik mah urang barudak cerik keun bae daya biwiran da teu boga duit. Aduh naon deui ulah aduh bapak teu ngeteuingeun ka emak. Bapak mah suka jeung nu ngorang. Maneh mah ngeunah-ngeunah we suka-sukanya. Barudak mah meuni reang. mae lah Perbasakeun bae. Da kami nu neangan beas ka ditu ka dieu kawarki wir. Maneh mah teu karunya ka kami tah tong neangan beas atuh geus budak paraban sangu we cukup lah nya sangu teh dina naon atuh. tong tolang buru kawinan beruk jadi ramijut teu boga udut Tong tolang gori sok kabeh tong tolang tumpukeun anu kamari aya keneh wae eta tong tolang teh balik janari sasaur maneh mah beda sisa sari. pusing lah tong tolang lah susah dia cara nama tuh naon di imah teh Atuh da teu usaha kumaha atuh kudu yang jeung naon nya ieu udud dia lebihkeun karancatan di beuleum pan itu daun kaung aya tuh ngalah heula suka luhur tuh naik tuh. capek hate kieu mah di imah teh kateng teman pisan yo ka imah dipalengpeng ku coet kumaha ieu teh kieu cara nama Sudah main teman-teman sih. Mana teh atuh tak kesel kana tak budak. dan kita tetangga kalau luar kabeh tinggal itu ya genep ratus teh jelema di luar pokokan wae di luhur kenteng ceurik mah Atuh da kesel mana mah aya di imah ngomel malulu. Dahar udah naon kesel ngomel nya jadi. da harap teu ka eueuh piring-piring na acan Atuh da piring dipagade. baru wae tak kedeuh piring jual ta mobil Aya mobil watos nambangan atuh. tong tolang rajen kawinan monyet rek meuli coet ngajual komplet Aduh sok udah aduh deui di bapak kesel urang mah tungtung teh urang ceurik ka urang. nah ulah Ari bapak mah keur senang-senang.
Nya rek dahar ngayatkeun mana euy kenteng. Kubu pisan lah. Ay balik di mana-mana teradek jangjang jingjing bos batur. Nya da atuh urang kudu jangan-jangan mah di dieu riweuh. Ieu ge pon ngajingjing. Ngajingjing naon eta mah? Tah, kudu jingjing ku urang naon tempoh tah. Eta mah gal butut. Ieu ge lumayan di mah tetangga. Coba senal pegat secana kali itu ye. Pusing. Tapi saha gigihan deui batur keur pasea teh. Tetangga ngadonya ngakat. Batur pasea ye hi kumaha teh atuh. Kan mah teu ngartieun nongkona ge tetangga teh usilan. Nah, atulah curang ti baheula tong boga tetangga geus lah. Ibu pisan kieu mah. Yo, entak naon kos batur tuh. Di parapatan teh asal aya mobil lumpat, asal aya mobil tunjuk geura. Nya ieu ge mah poe nunjukan mobil. Da mobilna teu era-eraan ditunjukkan teh maraju we kabeh. Geuning batur masal we teh jangjang jingjing. Nya lah. Terus ge mah urang ka dieu balik ke jingjing tak kalapa lah. Pusing pisan ieu mah hirup teh. Urang mah komo loba anak kata anak. Bentahan mah duit ku anak mah. Alah rewel belaga anak 30 siki we ribut. Marmot mah 100 anak nang tara pasea. Budak mah teu ngarti teu boga duit. Nya tuh budak teh pernah urang ge kolot cara minta duit ka budak. Tolang potong kawin si otong Komo kawin-kawinku. katinggal gentong Nya ada daerah Gentong di Anjun mah. tuluy di gotong Tong tolang nangka. sok keun antep loh Kawinan bapak. bapak tuh make kawin deui lah Poe salasa. minggu mepre Taya kaera. Aduh sok udah aduh si bapak teinget ka emak. Bapak mah suka jeung anu ngorang. Coba eta kamari nu nungtun saha eta di jalan. menyetek ketinggalin nuntun sapi Eta tadi ditutupna sapi. sapi ngan dirokan Manya sapi aya make baju beureum. kemahe kagok lah segala teh timuruan wae ieu mah ieu pamajikan teh Lain timuruan lah kerjanyana katempung kesorangan kami mah. alah ampun ieu mah teu eta sapi dia tuh maneh teh nu lain-lain make jeung ingi cilik deui lah jadi kurang disangka teu puguh Banyak sapi make lipstik, make bedak segala. nya da sapi na we keur gumeulis dasar deui lah parupa wae kapugung kamari make pangijeng sapi geus jadi moal nuntun sapi rek nuntun Naon geulis atuh? pusing lah Komo kami mah pusing, budak dulungsing wae. matak da cuk urang eta boga budak teh baheula teh lah Alah, meuni sok mainna sorangan oge.